Saudara-saudara kaum muslimin rahimakumullah. Ketika kita berbicara soal perilaku manusia, ini tentu erat kaitannya dengan bagaimana kita menjaga hati, Pak. Betul? Ini mungkin Bapak Ibu kaget. Biasanya dengar ceramah saya kalau di radio atau mungkin nonton di TV, Pak. Betul? Sekarang nih bisa jumpa langsung nih. Alhamdulillah. Orang, Pak, ingin memperbaiki diri. Bagaimana Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah, beliau itu menyebut yang pertama yang harus diperbaiki adalah sholatnya, Pak. Apa, Pak? Tentu pokok kemarin kan Rajaban, Rasul pulang Isra Mi'raj, Allah berikan yang disebut dengan sholat. Kalau kita ngomong fikih, Pak, ini kita ngomong fikih, Pak. Kalau kita ngomong fikih, sholat 5 waktu wajib. Nah itu Bapak, kita ngomong soal legal formal. Legal formal kan berarti memang aturan yang mestinya begitu. Secara regulasi, Pak. Ini kenapa nih pada ketawa nih? Halo? Halo? Legal formal kita menyebut sholat 5 waktu adalah kewajiban. Tapi bagi orang yang sudah menjadi ulama, yang sudah menjadi orang yang khusus untuk membersihkan hatinya di hadapan Allah, maka sholat itu bukan lagi menjadi sebuah beban, tapi justru adalah perumpamaannya seperti kita makan. Ini kata ulama, bukan kata saya, Pak. Halo, halo, Pak, Pak, Bu, oi, oi. Sholat menjadi makanan. Kalau diibaratkan begini, Pak Camat, ada seseorang jatuh cinta dengan seorang perempuan. Lalu ketika dia hatinya tertambat dengan perempuan tersebut, itu waktu ketika tidak bersama dengan dia itu lamanya bukan main. Betul? 1 hari bisa berasa 1 minggu, 1 minggu bisa berasa 1 bulan, karena ditekan dengan rasa kangen, rasa rindu terhadap orang yang dicinta. Allah memberikan kesempatan kepada kita. Kita ini kalau pengen jadi orang yang selamat, ya cinta pertama kita Allah, jalannya tentu Rasulullah, dan medianya tentu yang pokok adalah sholat. Maka sholat sangat ditunggu karena berarti pertemuan dengan sang kekasih. Subhanallah. Pernah ku mengungkap tanya, siapakah dirinya? Lelaki yang mengaku kekasihmu itu, aku tak bisa memahami. Aku lelaki tak mungkin menerimamu bila ternyata kau mendua, membuatku terluka. Tinggalkan saja diriku yang tak mungkin menunggu, jangan pernah memilih. Aku bukan pilihan. Bongkar kebiasaan lama, tong ngopi wae hideung hate sia teh nyusu geura. Nyusu, Pak. Osok keneh nyusu, Pak. Osok nyusu keneh. Bagus. Sejuta umat Kiai Haji Saiful Bahri SAG anu kawitna ti Kuningan, waktu senang tempat disumanggakeun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati wa hamdani wa shifaiha wa nuril absari وعلى
صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا بيومنا هذا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا بيومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ونخص خصوصا إلى حضرة الشيخ وأصوله وفروعه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم واجعل الجنة مثواهم نسألك اللهم البركة بمعجزاتهم وبكراماتهم وببركة علومهم أن تنفعنا بهم وبعلومهم وتحصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة شيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalmi seueur ngantos wengi teuing jadi ngajawab salam ge geus teu kaduga. Numawi daripada di dieu kapaksa mending keneh baralik wae. Mangga arwih Pak Camat uih Bu siap naon arwih moal geus beres mabalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mawjudil ma'bud al-matlubil maqsud
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad Zainil wujud sahibil maqamil mahmud wa ma'danil karami wal jud wa ala alihi wa sahbihi wa farrij kuruba ummatihi amin wa aslih syu'unahum amin ya barru ya wadud amin ya rabbal alamin amma ba'd faqala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa idh ja'alnal baita masabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami ibrahima musalla. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim kuring dipihormat sadaya para aparatur pemerintah ti luhur dugi kahandap sipil TNI Polri wabil khusus Bapak Camat Kecamatan Maja Kabupaten Majalengka wabil khusus deui Bapak Kuwu Desa Pasangrahan Kecamatan Maja sareng sadaya reng-renganana anu kusim kuring dipihormat sadaya al-mukarramun para alim ulama para kiai para ajengan para ustadz para sepuh tokoh masyarakat anu teu tiasa disebatan hiji-hiji asmana kalawan tengirangan hormat sim kuring kamarantena. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat sami anu dipihormat, mudah-mudahan urang sadaya aya dina magfirah barokah sareng rahmahna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Muji syukur urang sadaya danget ayeuna ka zat Allah azza wa jalla anu parantos nakdirkeun urang sadaya kanggo tiasa riung mung pulung tepung lawung amprok jonghok hempak merbayaksa di ieu tempat anu mulia kalawan dikaitkeun sareng acara anu mulia nyaeta dina raraga kahiji mieling kana di Isra sareng di Mi'rajkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu kadua saurna haul makbaroh haul umum urang Pasangrahan nu katilu sekaligus mapag kana sasih anu paling mulia nyaeta sasih Ramadan. Jadi wengi ieu teh acarana tilu ngan dihijikeun bilih hoyong uninga bilih palai uninga pacamat nu kieu nu ngaran disebut acara ngirit. Teu kudu ngaluarkeun gede modalna tilu acara dihijikeun. Ieu ngabuktikeun sigana urang dieu karoret meureun da aing mah teu nyaho nanging kieu Pak saleresna upami urang nyebatkeun peringatan hari besar Islam termasuk Rajaban sim kuring yakin anu sayakin-yakina urang dieu Rajaban teh lain ayeuna wungkul da unggal taun oge ngarayakeun Rajaban malah sakali papanggih jeung bulan Rajab Rajabana tara sakali bisa puluhan kali komo Haji Didin mah aprak-aprakan wae Rajabana 2 bulan leresnya meureun sarua jigana teh matak nu keur usum kieu mah nu paling bungaheun mah pamajikan mubalig sabab kitu unggal peuting di setoran wae beda jeung Pak Polisi beda hampura Pak palebah kieu mah gede keneh urang gaji teh heueuh ngan sok teu nyahoeun awewe mah teu nyahoeun salaki mah henteu we pegat mah urat ti koro tapi alhamdulillah eta teh nembe Rajaban wungkul acan lamun sasih Rabiul Awal sumping urang dieu yakin maruludan sakali panggih jeung Rabiul Awal muludanana tara sakali bisa puluhan walasan kali acan peringatan hari besar Islam nu sejenna
eta teh sae henteu lamun ditaruh sae atanapi henteu sim guring ngajawab sae kabina-bina muludan rajaban muharraman nuzulul qur'anan tradisi nu sae nu kedah diteruskeun wabil khusus ieu tos janten tradisi ahlus sunnah wal jamaah nu aya di Nusantara umumna saalam dunia sanajan sok aya hanjakalna mah teu pirangan saeutik pacamat nyaeta kunaon rajaban muludan dipaju tapi kalakuanana teu robah-robah leres henteu heuh sok we nyengir nu rumasa mah halo Bu anu tadina hararese kana ibadah padahal geus rajaban anggar wae mumul jeung kebluk dina ibadah aya goblok atunya heuh ari goblok teh bodoh ngaranna ayu urang menyebut goblok teh terus jadi we kasar padahal mah bodoh sarua we jeung ngomong boloho kitu bener henteu aya nu kitu jalma nu teu akur jeung dulur pasea wae jeung tatangga padahal geus rajaban anggar wae dina teu akurna aya nu pasea jeung dulur ku abdi di bejaan lamun aya adi lanceuk dulur jeung dulur pasea eta ciri jalma teh teu nyaaheun ka kolot sabab lamun dulur jeung dulur pasea nu kasiksa teh kolot komo anu geus ninggalkeun alam dunia leres Bu pamajikan nu sok popolotot ka salakina aya padahal geus rajaban anggar wae popolototna malah ayeuna mah beuki angot ambek-ambekan ka salakina gara-gara COD-na teu pangmayarkeun heueuh aya nu mana jelmana pantas Pak lamun cek budak ayeuna mah cenah lamun baheula pacamat anu mata karanjang teh eta lalaki baheula ayeuna mah nu mata karanjang teh awewe karanjang kuning baralanja wae goblok da abdi yakin sok ayeuna oge geus pinuh karanjangna teh nya dina online jadi ayeuna mah milih we asupkeun kana karanjang kumaha engke we check out nama da can aya duitna bener henteu jujur pacamat abdi ningali ka dieu sanajan bapak ieu dicaraangan ku lampu tapi anggar poek tapi ningali ka belah dieu mah ih da harerang tingali kunaon da beda bapak mah tara make skincare bener henteu ai awewe mah pan saeutik-saeutik skincare betul Bu ai bapak meikot darmek ieu tapi ibu kudu sadar sabab ibu bisa kitu teh sabenerna nu capek neangan duit nama salaki maka aya paribasa di balik wanita yang hurung ada salaki yang tutung wilujeng tarutung Pak bener henteu nu matak doraka nage gede kabina-bina lamun awewe sok ngabanding-bandingkeun salakina sorangan jeung salaki batur bener henteu menipokna teh cenah teteh resep ih caroge si teteh manya kasep nya jangkung bari jeung artosna ge mani asa babari mani ageng wae cenah penghasilanana ieu dengekeun nu matak salaki ece goreng oge eta teh daekeun ka ece da mun kasep mah moal daekeun ka eceuna oge bener henteu matak geuning nyebutna kitu nya lamun ditinggalkeun tak ku kabogoh tong pusing kamu pergi aku memperbaiki diri kamu kembali seleraku bukan kamu lagi kuku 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 pan gitu cek si pajar nyaho henteu kieu pacamat ieu hapunten abdi heureuy heureuy da aing mah tuda geus ngaji wayah kieu mah teuing kumaha ngomongna halo Bu teraskeun Bu naon
Da bieu mah teu ngaji lain bieu mah. Bu, teraskeun. Nu boga hutang nepi ka ayeuna can mayar-mayar. Padahal geus rajaban anggar wae eta hutang can dibayaran padahal mah geus mampu jang mayarna eta hutang kalah dipopohokeun aya. Aya nu kitu. Ayo pokna teh naon lamun ditagih. Sok pan kitu di mana ditagih sok leuwih galak alah batan nu nagih. Bener teh? Ayo pokna teh tibang oge duit sakitu sia teh ditatanyakeun wae cek aing teh ulah sok ngomong tibang-tibang sia teh pan sakitu ge nginjem sia mah aya nu kitu naudzubillahi min eta teh gara-gara naon peringatan hari besar Islam sok diayakeun diramekeun tapi kunaon eueuh perubahan da urang mah biasana acara model kieu teh dijadikeun akhir tina sagala rupana. Kunaon dijadikeun akhir sok we buktikeun persiapan acara kieu aya saminggu langkung leres teu iuran disiapkeun uleman disebar sound systemna ti mana panggungna ti mana tendana ti mana saha wae nu rek diulemna disiapkeun acara lila kabina-bina darwe penting ayeuna ngayakeun acara model kieu dijadikeun akhir beres we kadang-kadang balik rajaban isukan teh salat subuh acan nah seuri jiga nu rumasya naudzubillahi min maka kuduna mah lain dijadikeun akhir tapi kuduna dijadikeun awal jang naon awal jang urang nata diri supaya urang ningkat dina kahadean payuneun Allah subhanahu wa ta'ala nu mawi doa nage urang teh hoyong diberkahan leres henteu Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan ighfir lana dhunubana wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana sasarangan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nah cari cing wae pira aku teu apal atawa hayang apal mah kudu ganti lagam aya pan lagam nu keur ngetren mah Allahumma barik lana nya ai ka dituna ya Allah lindungi Bilqis ayo urang dia nya si Bilqis bu apal si Bilqis anak saha tuh aing mengetes we da abdi ge apal sebenarnya mah ngan sok bingung na teh kitu aya anak batur didoakeun geuning pacamat modal si Bilqis teh didoakeun bae ku urang dieu teh aya anak sorangan taranya bu kuduna mah engke mah bapak boga pamajikan atuh doakeun ku bapak ya Allah lindungi Eti
pamicik bae teh tilein. Halo Bu, Ibu boga salaki ngadua, ya Allah lindungi emod. Ada salaki na ngaranna emod sia teh make jeung Bilqis atuh kumaha? Halo? Halo? Ngan terus sok make sholawat. Sholawatna gitu. Salatullah salamullah. Ulah dimusikan do ieu mah. Nyeri ti corona. Ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sarang salatullah Allah Allah ala taha salatullah salamullah ala yasin. Nu ngitung wae aya ieu teh kakarek 2 cenah kibalap jeung Habib Syekh aing ge nyaho aya nu kitu. Pedah tulisanna 1 juta kumaha aing we. Halo. Halo. Pertanyaan teh pan kieu emut-emut. Kunaon geuningan di mana ngadua urang sok dikaitkeun jeung sholawat. Waleranana di antawisna nyaeta sabab hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun di antawisna ad-du'a mahjubun. Doa teh dihijab, dihalang antara doa jeung ijabah, kahalangan. Ai doa mah pasti aya ijabahna, ngan kadang teu panggih antara doa jeung ijabah. Gara-gara naon? Bisa jadi mahjubun bizunub, kahalangan ku dosa. Maka di antara solusina hatta yusalliyad da'i 'alan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lamun doa hayang panggih antara doa jeung ijabah supaya teu kahalangan hahalang na leungit, maka blibatkeun sholawat dina ngadoa. Nu mawi kiai di mana-mana ngadoa Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana. Muncak almarhum apa aya nu di Jakarta almarhum tapi eta mah sabenerna mah mitohana si Egi pemain timnas anu main di Dewa United. Teu nyahoeun aing mah geus ngarucapkeun wilujeng sumping henteu kasih kur Jawa geus heueuh atuh. Kayak aya di Persija naga si Patiama ameh rame we urang mah. Lihat gak lumayan we menang 1-0 kayak si Andrew Jung kamari. Bari Jung cenah di kontroversikeun eta secara gol na offside rek offside henteu cek aing nu penting mah Persib menang pucuk dingin kawan. Cicing ieu mah da eueuh na kitabna mah eueuh. Halo. Bayi santri meni bunga mata abdi ka Haji Didin tadi ieu pasukan nepi ka Aroren kieu cek aing teh. Ganti atuh ku biru saragamna. Oh. Jadi siga tetangga sebelah eta mah. Bu, geus cicing moal ngarti. Bu, eta almarhum nu di Jakarta teh apa sok aya nu kieu. Ya Nabi salam alaik. Ya Rasul salam alaik. Ya Nabi salam alaik. Salawatullah alaik. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, manusia diperintahkan oleh Allah untuk hanya menyembah kepada Allah, mengikuti aturannya, termasuk juga meminta berdoa hanya kepada Allah. Yang harus diingat bahwa doa kita tidak pernah merubah kudrah dan iradahnya Allah, maka kita niatkan ibadah kepada Allah. Tetapi satu hal yang harus diingat, kalau ijabah doa itu ada,
maka yang harus dilakukan adalah bagaimana kita di dalam berdoa memakai tata krama. Bagaimana tata krama berdoa? Rasul menyebut yang pertama adalah tamjidullah, mengagungkan Allah, memuji Allah. Maka orang berdoa diawali dengan alhamdulillah. Lalu yang kedua, kalau doa ingin diijabah oleh Allah, maka libatkan sholawat di dalamnya. Karena kita tidak akan mampu mengenal Allah, kita tidak mungkin akan tahu kebenaran agama Islam kalau tidak ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda dari surgaku cenah kitu. Oh cek almarhum dengekeun. Halo Bu, geus atuh ulah ditilu-tilu kitu atuh. Maripokna teh tilu. Halo Bu, teraskeun. Da santri mah teu arapaleun. Apal ente? Tor monitor ketua. Nya cek aing ge. Aing juga teh santri mah moal nyaho. Aing pek mas sarua we nyaho nya. Naon teh? Heuh. Bu, ulah ngagaranggu we atuh aing teu bener ya teu hebat ya. Teraskeun Bu. Janten nu kahiji kunaon sok ngalibatkeun doa di sulah ngalibatkeun sholawat dina doa supaya antara doa jeung ijabahna kapanggih. Nu kadua kuduna lamun urang mikir mah doa nu tadi nu sok dibacakeun Allahumma barik lana teh Allahumma barik lana bima rojaktana itu kana nyatu wae. Apan mun dihartian mah ya Allah, Allahumma ya Allah barik mugi Gusti maparin berkah lana pikeun abdi sadaya iraha fi rajab dina bulan Rajab wa Sya'ban jeung bulan Rewah. Jadi hayang diberkahan ku Gusti Allah na bulan Rajab jeung bulan Rewah. Leres henteu? Wa balligh sareng mugi Gusti ngadugikeun na ka abdi sadaya Ramadana kana sasi Ramadan. Mun mikir kudu nama meureun kieu kunaonnya urang menta berkah ka Allah ukur 2 bulan Rajab jeung Rewah wungkul, padahal dina sataun teh pan lain 2 bulan da sabaraha 12 bulan anu 8 bulanna eta salian ti Rajab Rewah puasa hayang berkah atawa henteu ngan tapi kan tara ditaroskeun ka haji didin kitu teh. Kunaon da sabab ngaji na oge teu malalikir. Pak Ustad cenah eta mun ngaji teu malalikir kitu kumaha? Ku abdi liwalar bagus. Pokona mah hirup mah ulah loba teuing mikir. Jalma nu teu loba mikir mah moal lieur. Lamun teu lieur maka imunitas tubuhna ge naik, jadi awakna bakal sehat. Bener teu? Model tingali nu teu boga pikiran nu gelo. Ieu aing serius ye. Apa nu gelo mah sakitu satengah taranjang, lelempangan, panas kapanasan, hujan kahujanan paribasana. Dahar sakapanggihna aya ngadenge urang dieu jalma gelo nu setruk. Daweuh pengusaha gede setruk. Bener teu? Camat setruk. Lain camat ieu lain, ieu mah dengekeun Pak ieu mah sehat. Dengekeun lain camat ieu lain. Punten Pak, ieu mah camat itu oh, Bapak mah pan sehat. Lain maksudna eta teh pedah naon? Pedah loba pikiran. Ainu gelo mah teu boga pikiran. Nu matak urang dieu ge mun hayang sararehat mah sok we gerak cobian. Garelo. Halo Bu. Alus matak nu teu mikir teh alus. Komo teu mikir karena kamaksiatan eta nu pokokna mah nu matak ahli surga teh cenah lobana teh jalma nu bodoh. Bodoh teh naon? Bodoh teu nyaho kana kamaksiatan. Halo. Jadi kunaon urang menta berkah teh ngan 2 sasih wungkul ngan saukur dina Rajab jeung naon? Rewah hayang dugi kana Ramadan. Margi kieu ieu 3 bulan teh kunci. 3 bulan ieu teh naon?
kunci didawuhkeun ku Al Imam Asy-Syaikh Zunnun Al Misri rahimahullah mantena nyebatkeun Rajab teh bulan melak terus Rewah teh bulan nyiram ngurus aing ngurus ulah nyiram mungkul tapi kudu daek mupuk jeung micenan hama kumaha cenah lain dengan saukur nyiram aing ngurus teh tapi kudu daek naon mupuk jeung micenan hama ieu teh luyu sareng dawuhna Al Imam Abu Yazid Al Bustami rahimahullah anu nyebatkeun saha jalma nu teu bisa ngosongkeun bulan Rewah maksudna tina kokotor-kokotor maka moal dipinuhan ku panen dina bulan Ramadan nu matak ngurus teh ulah naon wungkul ulah nyiram wungkul urang dieu boga pepelakan disiraman we hayo jeung dipupuk ai jukutna teu dipiceunan ai hamana teu dibasmi atuh naon angger we hasilna moal mucekil leres henteu lamun bener Rajabna lamun bener Rewahna maka aya harapan Ramadan teh bisa panen amin ya Allah ya Rabbal panen teh kumaha panen teh nyaeta pinuh ku kahadean bari ibadahna ditampi ku Allah disebatna teh makbul lajeng tina makbul aya mabrur naon mabrur emut-emut mabrur saur Asy-Syaikh Al-Hafiz Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah mantena ngabahasna kira-kira kieu lamun bapak-bapak ibu-ibu urang dia sok tahajud osok tahajud naon nah jika nu bingung ngajawabna teh ye ulah sok bingung ada ditanya osok tahajud osok kitu ngabohong mah kumaha engke we osok tahajud tak kitu atuh da apaleun ieu malaikat mah halo osok urang dia duha osok Pak urang Sunda mah aya kungsi aya osok beh dituna aya ahli kungsi sakali dua kali eta kungsi tahajud kungsi berarti ngan sakali atau dua kali lamun osok leuwih ti dua kali ngan jarang eta ngaranna osok matak abdi nanyana nu tengah ye nu pertengahan osok tahajud osok duha nah lamun bapak ibu urang dieu osok tahajud aipek ku Allah dibere komarana gede wibawana gede pangkatna babari naik terus ku batur dihargaan serab we da aurana teh aura kasih cicing saya teh ulah nyebutkeun ngaran nu sajen mengpengker usum ya ulah nyebut ngaran nu sejen halo kadenya urang mah ngomongna aura kasih bungkul cicing bengpeng kerame bu teras bapak ibu osok duha aipek teh rizki nate babari usaha nate lancar bisnis na maju tuh kosi mang nu daragang na gerobak eta usaha nu maraju teh nu kitu atuh da didorong mudah-mudahan sing balarkahnya mangnya sadayana amin ya Allah ya Rabbal ya amburannya kula mah kadang-kadang mun ngomong sok tepugu teh maksudna sok kaluar bahasa-bahasa anu heuras atuh kula mah da ulina ka ditu bae ka kulon atuh kulon di itu teh atuh Banten heuh atuh eta haji di ditu mah awan nu ngomong Kang Haji ka kula ge ngomongna ka haji bae ka haji endek iraha balik atuh cak aing teh heula aing hayang gerang ngopi ih ka haji edek daang moal ih kula mah tara daang kejo kula mah dangdeur bae tilok kula mah tilok kejo atuh urang ditu mah pan mun ngomong tara teh tilok pacamat padahal mah mun urang mah tara hari di bingung pan mimiti mah nah cek aing teh tilok teh naon da di urang mah aya ge ciloknya ai cilok mah pan aci dicolok ngan abdi mikir eta mun tilok nu dicolokna naon cek aing eta isya budak mah cicing atuh ih palongo dia
Ya hamburannya ya kula makieu campur bae teh ngomongna. Aya nu kieu tadi hitung opat teh ya. Mun ka Majalengka mah cocok aya karah teh heuh. Kemana karah? Cek aing teh aing mah terek nyayur aing mah. Atuh dapan di abdi mah karah mah numpake nyayur teh ya. Santen. Hah? Tapi teh oh ayanya. Aya teh di dia kan? Oh aya. Alhamdulillah. Berarti kita sama, Pak. Da bingung atuh lumpat ka Cianjur ka Sukabumi. Heuh nyeta anama bangun nama kitu nyeta Kang. Anak ge satuju nyeta kitu. Bang Cianjur, Pak. Ai lumpat teh ka Garut. Ceng, iraha sumping. Ah aing mah cicing ada lain aceng. Ai sugan teh maksudna aceng teh ngarahan. Halo Bu. Geura lumpat ka Karawang ngomong nanaon. Set. Bakating ku buset-busetna. Eta ngomongna teh set wungkul. Naon sih? Set. Wo nyaho. Eta Karawang, Pak. Ih teh nyaho dong dia mah tara ulinnya. Ulin geura. Bu. Teraskeun Bu. Maksudna abdi hampura ieu ngomongna kos kieu ye nya. Kajeun nya. Atuh kajeun beda ibu mah teu milu mayar heueuh. Komo santri mah boro-boro mayar. Halo. Teraskeun Bu. Teraskeun Bu. Naon tadi teh? Gara-gara osok duha, usaha na lancar, bisnis na lancar, maka saur Imam Ibnu Katsir, bapak sok tahajud, komara gede, pangkat, karir melesat. Termasuk bapak ibu sok duha, usaha na lancar, usaha na maju, maka eta teh balasan nu leutik ti Gusti Allah. Naon atuh balasan nu gede ti Gusti Allah tina kahadean nu dilakukeun? Ingat-ingat, balasan nu paling gede ti Gusti Allah tina kahadean nu dilakukeun ku urang nyaeta di mana eta kahadean bisa diteruskeun ku kahadean berikutna nu disebut nyaeta mabrur teh. Jadi jalma nu ngarobah diri tina goreng kana hade, tina hade beuki ningkat dina kahadeanana. Amin. Ya Allah ya Rabbal kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang ngobrol ke dunia, dai dunia mangan sakieu-kieu nanya, Bu, aya nu beunghar aya, anu hirupna miskin ripuh wae aya, heukeun wae da di dunia. Leres teh. Karena begini Pak, Rasul sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun dina salah saeueus hadisna. Apa kata Rasul? Innallaha yu'tid dunya. Sesungguhnya Allah itu memberikan dunia. Man yuhibbu wa man la yuhib. Diberikan kepada orang yang Allah cintai dan orang yang tidak Allah cintai. Ari dunia mah kanikmatan dunia ku Allah dibikeun rek ka jalma nu iman atawa nu kafir, rek ka jalma nu saleh atawa nu salah, rek ka jalma nu dipikat cinta ku Allah atawa nu dibenduan ku Gusti Allah. Dibere kabeh. Nu beunghar tara salat aya nu beunghar tara salat aya, nu beunghar tapi koret aya nu beunghar koret. Bu, ai kanu koret sok keheul atau resep? Ai kanu koret sok keheul atau resep? Keheul. Berarti ibu kudu keheul ka diri sorangan. Teu nu koretna ge ibu lain. Halo Bu. Hapunten Pak Camat, abdi mah lain agul ku payung butut, keun wae disebut sombong ge kurang dieu. Abdi mah kaasup jalma nu bager. Kunaon disebut bager? Ciri bagerna abdi Asep. Abdi mah lamun balik ngaji teh pan sok meunang berkat. Biasana biasana jiga nu teu apal wae.
biasanya pan sok menang berkat jadi datang ka imah teh ku aing langsung dibagikeun cau nu buruk nama iya aing mah bager serius iya nu kadua ciri bagerna abdi mah saumur-umur teu pernah ngagorengan jalma atuh katel ge kudu gede nya minyakna kudu loba karugi-rugi jang naon dijual teu payu bener bu nu katilu ya ciri bagerna abdi mah lamun aya tatangga nu maot tara aya na hate teh iri eueuh aing mah iri tatangga maot jig cak aing teh aing macan hayang atuh heuh milu nganturkeun pangnalkinaankeun penting napan saminggu mah tahlil bae hayo atuh urang nu mingpin ada amplop nama leutik mending kana ceramah ih bener atuh dapan heuh kitu matak abdi mah sok geuleuh aing ngomong kitu teh cenah eta ajengan cenah kunaon ajengan cenah aya diundang ku jalma nu teu gablek mah teu datang ayu kanu jauh mah cenah hayo wae mangkat cek aing beda nu jauh mah da geus lila naonna ngulemna bener teu ayu nu eta ngulem tahlil nya atuh pan tahlil penting undangna teh beurang atuh aing janji pan sataun ka tukang ieu bulan Rajab hareup teh geus aya jadwal teh di hampura ya aing payunya maksud napan kudu nyaho pokna teh cenah aya di kudu teu gablek mah teu datang atuh ada cak aing teh mayarna geleutik keun wae aing diomongkeun we lah halo bu naudzubillahi min karena memang moal nyaho abdi kieu sok bingung sabab pun guru termasuk ti puhuna almarhum almaghfurlah pangersa Wajengan Khair Afandi Manonjaya termasuk guru-guru sim guring anu tos almarhum anu masih kena jumeneng sok ngobrol kitu tong indit euy can lempeng hate mah abdi sok bingung Pak lamun rek mangkat rek ngaji bingung naon cek aing minimal lamat luba illallah dan naon ieu teh sok bingung haji abdi sok pikir kieu we urang menepati janji ieu teh sabab lamun teu datang ngamuk panitia aing pernah teu datang ngamuk panitia na ka aing nepi ka di kodoan nu matak assalamualaikum nage kodoan lillahi ta'ala karena memang ngodoan acara nu memehna batal gara-gara teu datang teh halo bu paham teh ya henteu nya atuh kan wae da ieu urusan nu balik ieu mah halo teraskeun inget-ingetnya ari soal dunia mah ku Allah dibikeun rek ka jalma nu iman atawa jalma nu kafir jadi lamun di dunia aya nu beunghar aya nu miskin aya nu sehat aya nu gering atuh biasa eta mah da kabeh rata dibikeun ku Gusti Allah tapi la yu'ti al imana Allah temikeun iman saur Syekh As-Sa'di rahimahullah nu disebut iman teh lain iman wungkul da iman teh teu bisa bener lamun teu dikawal ku ilmu matak di dinya teh aya iman jeung naon jeung ilmu eta Allah mikeun ngan saukur man ahab kajalma nu dipika cinta ku Gusti Allah nu matak penting na ngaji teh kitu kuatan keimanan ku ilmu alhamdulillah halo ya neng jang aing ngaji mapan saur Syekh Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah 5 langkah sabaraha cenah 5 langkah dari rumah sabaraha mana nu 5 nu kahiji nyaeta repeh kudu naon asumtu repeh jadi mun ngaji repeh nu dimaksud repeh teh kaasup naon hate kosongkeun tong ngarasa bisa da jalma nu geus ngarasa bisa mah sok taradaekeun narima kana ilmu leres teu nu kadua saenggeusna repeh al istima' ngadengekeun diregepkeun naon nu dicaritakeun ku guru kakarek nu katilu al hifzu ngajaga teh maksudna ngapalkeun pan ai kadang santri ayeuna mah boro-boro ngapalkeun heuh pokona panggih jeung kitab teh ukur di kelas we hungkul
Halo? Tapi geus alus pokoknya nu penting mah naon we? Ngaji nu penting mah malah santren. Nu penting caricing di pasantren. Insyaallah kahareupna bakal berkah kahirupanana. Amin. Ya Allah ya Rabbal ladang dada pangan teh geuningan heueuh. Eta teh berkah eta teh ladang dada pangan teh. Atuh ieu haji ge di dieu eta teh ladang dada pangan pan. Da baheula mah dada pangan wae sarua. Halo? Lalu nomor kasabaraha? Nomor kasabaraha? Kaopatnya? Nomor kaopatnya eta al-amalu. Lamun sok aya dina niat dilakonan kusorangan atuh henteu di dieu mah. Aduh aing beda euy. Dilakonan kusorangan maksudna amalkeun ilmu kakarek nomor kalima an-nasru. Non an-nasru nyebarkeun jadi repeh ngadengekeun kana ilmu ngapalkeun ngamalkeun terus nyebarkeun kana ilmu sabab agama Islam tetep renggenek teh di alam dunia nyaeta ku ayana ilmu. Ayeuna lamun teu ngararaji rek kumaha bener akidahna budak nu pikahareupkeun. Generasi berikutna rek nyahueun ka Allah kumaha, rek ibadahna bener kumaha, lamun teu ngararaji nu mata kunci nama naon? Ilmu. Insyaallah iman oge bakal kuat. Insya तो है तो जन्नत मेरी तो है मेरा जुनून तो है तो मन्नत मेरी तो है रूह का सुकून तो है अक्कियों की तंदक तो है दिल की है दस्तक और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं सजदे सिर झुकता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं रब ने बना दी जो दी है moal aya kitabna moal aing ge menang saminggu eta ngapalkeun atuh jang cara mah halo abdi pacamat jiga nu heureuy padahal mah eta teh ngomongkeun tauhid eta ngomongkeun naon lamun disebut tingkatan iman teh hiji aya nu bodoh anu ngan saukur tuturut munding kumaha cek ajengan wae eta kan dipertentangkeun sajeng henteuna imanna maka nu kudu naik teh iman paling henteu dina iman ilmu fa'lam annahu la ilaha illallah lamun geus iman ilmu make dalil tah ngan bisa jadi iman ilmu can ngajadi rasa taekeun kana naon muraqabah naon muraqabah berarti diri teh ngarasakeun kana sama basorna Gusti Allah beh dituna naik deui kana musyahadah musyahadah malain sama basor deui tapi kana kudrohna Allah tanu bieu dilagukeun teh eta teh ngarasakeun kana kudrohna Allah bisi hayang nyaho ku urang dihartian ya ieu bahas ulah ya kudu disarahan jigana lamun geus aya sarah berarti abdi bagian hasiah atuh dina kitab At-Tiktokiyah bener aing menangna tina TikTok memang ye eta teh hartina kieu bacamat to he to jannat meri to he mera junun eta teh hartina teh naon to he to jannat meri engkau adalah surga dalam hidupku to he mera junun engkau adalah kegilaanku to he to mannat meri to he ruh ka sukun engkau adalah anugerah dalam hidupku engkau adalah ketentramanku cicing ibu malain ketentraman yang salaki teh nyaho aing ge bogo ngarudetkeun nya nya badan teh
Tapi Pak, bener Pak, Bapak kan kadang sok resep ngukut manuk nu mararahal, murai batu, anis, terus naon deui? Biasana manuk nu hararade dikukut bari jeung mahal, bari jeung rudet, kadang isuk-isuk manuk di mandian, nu ngamandian mah can mandi. Bener teh? Ya, daripada ngukut manuk ka mahal-mahal karudat-rudat mending keneh ge boga pamajikan nu bawel model kieu. Jadi pandi imah teu rame we recet tuh. Bener teh? Jadi Bu sok sing barawel. Hitung-hitung ibu teh murai batu gitu. Jelak suren gitu. Ngan engke Pak, gampang, teu kudu neangan beas ku kroto parabna teh. Megacor. Bu, eta teh nyaan eta teh. Tohe aki yoki tandak, tohe del ki hedastak. Naon eta? Aku sudah tidak tahu apa-apa lagi. Aku sudah tidak tahu apa yang harus aku lakukan. Eta artinya kitu eta. Terus kadituna aya naon? Aku melihat Tuhan pada dirimu. Sajde sarjuk tahe ya rame kya karu. Aku bersujud menyembahmu. Aku melihat Tuhan pada dirimu. Aku bersujud menyembahmu. Lain nyembah jelema, lain nyembah makhluk, tapi musyahadah naon kabeh oge ieu teh takdirna Gusti Allah. Matak jalma lamun beus bisa kitu moal keung hirupna naik turun kahirupan biasa wae. Kunaon da eta teh takdirna Gusti Allah. Da tugas urang mah lain soal beungharna, da tugas urang mah lain soal sehatna, da tugas urang mah lain soal urang jadi pejabatna, lain. Tapi tugas urang mah dina kondisi keur kumaha oge la ma'buda illallah, teu aya nu diibadahan kajaba Gusti. Halo Bu, halo Bu. Jadi kudu kitu ningali sagala rupa teh yakin ieu teh ti Gusti Allah, ieu teh ngahaja ku Gusti Allah, tinggal sing seukeut hate naon nu diparentah ku Allah. Leres teh Bu. Wis kena dehen penaste karesah yang wede. Wis kena dehen penaste karesah yang wede. Iya Raden Camat teu nyaho ngaranna. Akhirna tiasa ngalungguhan di hiji padepokan nyetel disebat padepokan Pasangrahan. Anu dipimpin ku hiji pamimpin Raja Adil Palamarta nyaeta saderek Raden Kuwu aing teh nyaho deui ngaranna. Ieu teh sadayana hempak merbayaksa anu maksudnya tanah rek ngriungan supaya ieu wewengkon teh ngajadi lembur anu subur makmur loh jinawi kalawan dipikarido kudu kawasa kitu kaayaanana trok tok tok nasya terepeh wae kudu nama nu di tukang teh aya nu ngagorowok lamun ke kitu teh hayu dulur kudu nama aya nu kitu. Alokan duh aing mah atuh alok eueuh komo nu nyawer meureun aya nu nyawer aya moal nu mana pakuwu teh nu ieu pakuwu da ai masyarakat mah kumaha kuwuna kuna pakuwu ge nyawer kuna mah. Jadi lamun pakuwu nyawer insyaallah nu lain ge nyawernya punya asy eta mun ditarik ngomong moal na. Aku mah engkewe atuh muhun gitu ambil kuwu-kuwu atuh maju jeung camat teh. Bener teh. Halo Bu. Atuh biasana kudu digeroan. Kudu digeroan. Sapanjang jalan soreang moal waleh di aspalan sapanjang acan kasorang geranya bapak kuwu Pasangrahan maja anu sayang aya pakuwu Pasangrahan sor kapayun moal weleh madi akaalan
da henteu ke daruakeun ku sadayana mudah-mudahan boga pamimpin teh sing dipaparin hidayah taufik. Halo. Tenang atuh Pak Uwa aing mau jadi tungkul atuh. Embung geus ah. Pokna teh salah gudeui. Ai nyawer ge henteu. Bu, teraskeun Bu. Nah, sim guring rek ngadongeng da sabab rajaban melak. Aya melak manu pokoknya iman sing kuat ka Gusti Allah. Nu disebut teu unggut, kalinduan, teu gedag, kaanginan sanajan aya siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta moal rek mundur sasiku moal rek ngejat satunjang beas naon teh kiat dina kaimananana. Jadi dongeng nate kieu Bapak kapungkur teh aya ulama anu hebat alim kabina-bina malah ieu teh kagolongkeun ulama teh kalebet tabi'in namina teh nyatana Syekh Khalil Al-Farahidi rahimahullah. Syekh Khalil Al-Farahidi ieu Syekh Khalil dina hiji waktos nuju lumaku aya di hiji perjalanan ngan barang ngalieu ditinggal panon poe teh tos mulai reup-reupan rek surup ka belah kulon. Dengekeun sia teh ngulem wayang mamahal. Ieu Syekh Khalil lajeng luak lieu ngalirik ka kencak ka katuhu kapayun sinaran kapengker milari tempat nyiluru ngan si horeng di eta tempat sakuriling bungkingna teu aya wangunan hiji oge. Komo nu disebat hotel mah harita teu acan aya kitu kaayaanna. Lu aing manganjrengna we bungkul. Halo. Pada nu tukang teh urang gorowok deui. Kapayunan Bapak Haji Sidik. Aya Pak Haji Sidik jondol cenah. Mun Haji Asep aya we teh Haji Sidik teh. Halo. Iya Syekh Khalil di perjalanan ngan geus rek reup-reupan magrib ieu kudu di mana nyiluruk bingung. Kaditu kadieu ngan akhirna mendak hiji bangunan. Bangunan naon? Si horeng eta bangunan teh pasantren ngan pasantren agama Nasrani. Atuh di jerona teh sabangsa santrina teh nu kitu we geuning matak ieu Syekh Khalil da teu uninga sumping wa ka eta pasantren. Punten. Mangga heureun da urang Jawa Barat. Atau sampurasun. Sampurasun. Heeh kitu. Pade di kabeh ya. Halo Bu. Eta Syekh Khalil sumping. Teras ku jalma didinya ditaros ari anjeun teh saha? Abdi nami teh pun Khalil. Khalil naon? Khalil Al-Farahidi. Ke rarasaan teh ieu ngaran teh asa familiar. Ieu ngaran teh asa populer. Anjeun teh Syekh Khalil Al-Farahidi nu cenah pinter. Eta mah batur we nu nyebut da abdi mah jalmi mungsa kieu-kieu nah teu bodo-bodo acan. Tuh ulama nu bener mah kitu. Pokna teh teu bodo-bodo acan. Atuh meureun cenah pinter lain nepi kana pangkat bodoh ge teu nepi berarti kan dihandapeun bodoh. Bahasa Sunda aya kitu. Siga aya ngomong tamiang melit ka bitis, pan tamiang teh teuas jeung melit atuh kana bitis. Bener teh komo jog-jog neureuy buah loa mah. Atawa ngeundeup-ngeundeup pasir. Pan hese teh ngeundeup-ngeundeup pasir, piit ngeundeup-ngeundeup pasir, kajaba ngeundeup-ngeundeup kerana meureun. Nah, saya teh sareuri. Halo Bu. Nah, eta sadayana akhirnya dikumpulkan sampai kepala eta biara didatangkeun. Aya tamu cenah. Ngaranna Khalil Al-Farahidi terus karumpul. Begitu kumpul, ari anjeun rek naon ka dieu?
Ari abdi teh sabenerna mah tengah aja ka dieu teh ngaliwat ngan ngaliwat ka dieu teh abdi kapentingan abdi luak liuk rek tempat nyiruruk tempat istirahat teu aya ka dieu we abdi teh ai terus nya abdi cenah nuhunkeun widi abdi hoyong ngiring ngiuhan di dieu ngiring nyiruruk ngiring istirahat di dieu cek ieu sadayana para pendeta di eta tempat ke heula lil heulil teh holil maksudna kieu anjeun menang cicing istirahat malah ku kami sarerea bakal dimuliakeun ngan tapi syarat jawab pertanyaan-pertanyaan ti kami. Aduh cenah Pak pan abdi mah jalmi bodoh kumaha bisa ngajawab lamun anjeun rek hayang istirahat di dieu jawab lamun henteu nya tinggal indit deui we terpaksa seholil nya atuh mangga abdi kedah ngawaler naon ditanya Pak emut-emut kahiji ari anjeun teh cenah beragama Islam bener leres ari anjeun teh pangeran cenah Allah bener leres nah anjeun teh ngayakinkeun Allah teh aya kantenan Allah teh aya lah salah teh kunaon jalma ngomongkeun iman ka Allah Allah teh aya padahal Allah teu katingali Allah teu kadenge Allah teu kaambe Allah teu karaba Allah teu karasa nah ngayakinkeun aya naon sabab anjeun ngayakinkeun aya kana ayana Gusti Allah padahal Allah teu katingali teu kadenge teu karaba teu karasa teu kaambe diwaler ku seholil atuh gampang cenah Pak abdi yakin Allah teh aya sanajan teu katingali sabab ningali nu katingali dengekeun kumaha cenah abdi yakin Allah teh aya sanajan teu katingali pedah ningali nu katingali nah naon kitu apan ieu cenah makhluk ieu teh ngajadi ciri kana ayana Allah dah bisa wae cenah nu nyiptakeun makhluk teh lain Allah ye pan kieu nu paling gampang ari urang abdi nanya ka urang dia harirup sadaya harirup sadaya ari hirupna urang dieu kunaon ambi gampang hirupna urang teh meureun ku nyawa nu gampang lah hirupna teh kunaon ku nyawa ngan abdi rek nanya ari nyawa cicingna di mana ayu pokna teh cenah meureun dina jantung aya pan nu jantungna sehat ai ginjalna beunang mah pan gering heuh terus we paeh aya oh meureun dina ginjal aya ginjalna sehat tapi beheungna ripuh mah paeh model domba bener teh muhun nyawa teh dina awak urang ngan cicingna di mana coba eta nyawa pandingung urang teu nyaho cicingna ruh dina diri urang di mana ngan nu jelas urang ngayakinkeun nyawa teh aya dina awak urang padahal nyawa na teu katingali kunaon ngayakinkeun nyawa teh aya dina awak urang padahal teu katingali gara-gara ningali nu katingali naon urang kiceup urang ngarenghap urang usak-usik eta teh nembongkeun bahwa urang teh masih kene aya nyawaan pan kitu kaartos henteu kaartos henteu tak cek wahaji tiawak itu adanya diri ini bukti adanya Tuhan cek wahaji harapan teh adanya bumi ini bukti adanya Tuhan yang buta mata hatinya kamari teh aing rek ngadu jeung si Palen. Tuh nya cek aing nu kareu mah nyaho bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pada pelume soneta yang ke-21 saya ingin mengajak khususnya kepada seluruh muslimin muslimat untuk mari kita lebih mempertebal keimanan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sebuah lagu untuk kalian semua. Cek oma dengekeun. Aduh oma mun rek nyanyi teu ceramah heula apa nu? Nyarah henteu. Bu, apa henteu? Ngan sok kadang-kadang heuh mun dina film ulah diturutan. Mun oma kadang dina film teh ka bapana ge nyarekan. Teu pira gara-gara nama oma sok digitaran wae. Dicarekan ban ku bapana teh. Nepi ka omana teh nyanyi. Apakah aku bersalah bila aku cinta seni? Apakah aku berdosa bila aku bernyanyi? Kalau tiada salah, kalau tiada dosa, mengapa aku dicegah? Berkelana hiji Pak Camat. Carekan ku bapana. Bapana keur lembur gawe. Kantoran bapana mah gawe. Eta oma gandeng wae gigitaran. Atuh ngamuk bapana keluar. Sampai dibantingkeun gitarna. Karena tangkal balimbing. Bisa percaya tinggalin na filmna. Tangkal balimbing si yakin aing mah. Eta oma lain eling kalah nyarekan ka bapana. Bari jeung roda ngambek teh omana. Aku baru tahu. Ternyata ayahku seorang yang egois. Berhati batu. Eta kakolot ngomong egois berhati batu. Atuh ku bapana teh pergi ka Roma. Indit maka terjadilah nu disebut berkelana satu. Can panggih jeung si Ani acan. Panggih jeung si Ani mangke gara-gara eta naonna dompetna dompet si Ani dipaling ku oma. Gara-gara nyata babaturana aya nu gering teh kitu asbab wurudna. Geus dengekeun sia teh kumaha aing ngomong mah teu ka mana we. Halo Bu. Halo. Ka mana we nyabunya? Alhamdulillah. Betul ieu teh pan nungguan nu nyawer dah henteu ieu teh atuh ka mana we ngomong mah paku beuki tungkul wae. Halo. Teraskeun. Naon tadi teh bahwa tomboro nyebutkeun Allah dina diri urang oge aya nyawa nu teu katingali ku urang tapi yakin nyawa teh aya pedah ningali nu katingali kicep gerak renghap ngabuktikeun bahwa eta teh urang masih kene aya naonan aya nyawaan leres teh. Wah eta kabeh pendeta bingung bener cenah nu disebut Khalil Al-Farahidi pinter teh luar biasa. Pertanyaan kedua. Naon pertanyaan kedua? Ari anjeun teh yakin henteu bahwa jalma cenah lamun iman bakal asup kana surga leres? Bapak harayang asup surga henteu? Heuy, bro. Harayang asup surga henteu? Hayang. Anu sok monitor wae mah hese si asup surgana. Halo Bu. Bu, surga mah indah. Bari moal aya Pak Camat model kararieu teh moal aya ya. Ibu-ibu model kitu. Moal aya. Kabeh kakurangan-kakuranganana nu goreng-gorengna leungit. Asal jadi ahli surga we bakal leungit. Gulis kabeh moal aya nu goreng. Maka pantes teh ning saur Kanjeng Nabi teh aya nini-nini teh pan populer dongengna. Cenah eta nini ngobrol ya Rasulullah cenah nini asup surga moal pan Kanjeng Nabi mah dan teu bohong saur Kanjeng Nabi cenah nini hampura di surga mah moal nini atuh pan ceurik nini teh heuh depan jadi naon deui ngarora deui eta abdi mikiran riwayat eta Pak Camat da emang kaharti coba lamun di surga aya nini indahna surga bisa ruksak ku gorengna nini nu macak moal nini di surga mah atuh jadi garelis kabeh bae. Halo Bu. Ayo urang mah mikir surga indah mikirna teh siga si Sahrudin, si Ajol. Bener teh bari moal biola teh. हम
को हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो ना जाए. anggeus aing mah urang mah tara dikeprokan urang mah sok aya pacamat nu ngomong eta mah can lain ceramah stand up komedi cek aing teh stand up teh bari nangtung pan aing mah bari diuk nah hasil teh meni lieur ngajawab nu kitu. Halo Bu Wios abdi sok aya heureuyan Wios lain naon abdi teh ari serius ngaji teh hayang tereh deui sabenerna tereh kana serius ngaji mah ngan teu payu asli aing mah teu payu. Halo Bu lain naon ye pan urang dia ge sok aya nu gering awak pan mangkat teh ka dokter lain begitu ku dokter diberi obat cenah Bu ieu 3 kali sehari diminum ya urang lembur loba nu teu bisa nginum obat nya sok diakalan biasana diselapkeun dina naon na cau bener teu tah ieu ge sarua jadi lamun aya ngaji nu kaharti terus jadi ilmu terus jadi amal berarti eta teh obat tah heureuy jeung lagu nama cau sanajan pacamat paku abdi khawatir non khawatirna gede ai cau beak sasisir sasikat ai obat melak nati korok jadi nu ingetna teh si ajol namanya bungkul naudzubillahi min mudah-mudahan sadaya nu hadir janten ahli surga amin. Nah ditaros deui kieu Khalil pertanyaan kedua jalma nu iman bener asup surga bener cing cenah bejana cenah di surga teh kahiji teu dahar nginum ngan moal BAB moal BAK atuh heuh teu BAB teu BAK padahal dahar jeung nginum sakadaek sakahayang atuh engke di ditu ge aya khomer ngan pedah disebut la fiha ghaulun moal ngaliurkeun arak di mana mah di surga mah da moal aya nu lieur di surga mah sugan aya nu soyong anjing deuleu ku aing didodet Aisyah teh kunaon atuh maneh hayo we kana inum-inuman teh lain naon bos urang mah teu ngeunah anjing kolot dihina wae ajeg deuleu ku aing ya sia teh rek nyerang geus rek nyerang aing rek nyerang bos ngan teu pati wani lamun teu abok heula ari kieu mah gede kawanina saya ye atuh bari mabok mah diteunggeul sakali geripu dah pokona mah geus ka ditu mah samalah haula cenah cek aing teh jeung la haula. Halo Bu palai didodet Bu Pak ulah ngagaragu wae geura aing masuk ebat eta ditanya di surga ngaleueut barang tuang sagala silahkan tapi di surga mah moal aya BAB moal aya BAK eta kumaha cenah bisa kitu Syekh Khalil ngawalar atuh Pak teu kudu lieur kunaon teu kudu lieur tong boro di surga janin wae oge dina jero rahim indungna eta matak ngagedean ge berarti aya asupan makanan bener henteu tapi eta janin BAB BAK henteu henteu atuh komo di surga mah da Allah mah gampangeun ieu leres henteu bener tapi euy ai kituna mah tapi dah heueuh cenah lieur ka sayana euy ya mah eta nuluikeun nu mabok tadi ya mah. Pertanyaan katilu lil terakhir oke nah nu katilu kieu cenah di surga teh jalma asup surga moal aya tungtungna jalma kafir asup kana neraka moal aya tungtungna asa teu kaharti kunaon teu kaharti pan di dunia jalma teh lahir leutik terus beuki ngagedean kawin we geus gede teh eta begitu geus kawin teh beuki ngagedean teh ngagedean teh geus kawin beuki ngagedean ya hampura nya hampura tapi da heueuh teu da
Gede hanya kade Pak tapi yo ulah sok ulah ngomong gendut ke pemajikan sok ngambek sensitif awewe mah nyenengnya aya disebut gendut nih sok ngambek heuh mata ke masing bener ngomong teh ih sayang aku mah seneng deh kamu sekarang mah badannya semakin berbobot gitu ai pemajikan tinggal yuk pokna teh ulah gitu ai urang teh ruksak aku saha cenah kitu cek aing teh nah ada teh ku bapa diruksak kitu Pak ai pokna teh cenah ruksak teh ku saha bari jeung salah denge aing ngaji daek nih ai salah denge meureun yo dengekeun cak Ustad Haji Didin oge pasangrahan jalma nu di surga teh engke jalma nu berat timbanganana teh teh salah denge lain timbangan awak sia teh icih timbangan amal hade nah sia teh ka mana wae halo halo Bu surga selamanya bagi orang yang beriman neraka selamanya bagi orang yang kafir eta bisa salilana pan urang hirup di dunia leutik ngagadean kawin beki gede terus peot deui eueuh we eta bisa kitu engke di surga mah salilana kumaha eta saur Syekh Khalil Al-Farahidi Al-Imam Khalil Al-Farahidi rahimahullah ngawalarna naon gampang Pak saur anjeunna kieu tong boro di akhirat di dunia ge aya perkara nu eueuh tungtungna di dunia ge aya perkara nu eueuh tungtung nah naon perkara nu eueuh tungtungna di dunia ngitung sok ngitung halo Bu hiji tambah hiji dua dua tambah dua opat opat tambah opat dalapan tuluikeun geura salilana sok geura ngitung aing mah heuh kan moal aya tungtungna ngitung teh angkat teh moal aya tungtungna leres henteu ngan rek nanaon anu tang ngitung kitu bener ente tapi dah berarti kieu mun umur 60 tinggal nambahan deui 60 tambahan deui 60 tambahan deui 60 pan Allah mah kawasa leres ente tarek kitu maksad teh da sabenerna mah hayang uninga kana kawasana Allah teu kudu ngomongkeun surga jeung neraka pan di dunia ge ieu sadayana tanda kakawasaan Gusti Allah mata kuatan iman teh kunaon ku ilmu eta Syekh Khalil akhirna ditampi kalawan dihormatan sabab imanna dikawal ku ilmu jeung kaharti tong boro ku jalma anu beriman jalma nu teu iman ge kahartieun kana konsep agama Islam alhamdulillah hiji nu kadua ieu teh naon urang teh asup kana sasih rewah malah enjing geus bisa banyak enjing bisa bantenya asana mah isukan da tadi bebeja cak barudaknya enjing geus bisa bah duhampura cak aing teh ka Brebes heuh geus ku eta we engke aya panu ngagantianana halo teh maksudna urang teh isukan bagian ka Brebes pa maksudna kitu sabenerna bebeja kitu bungkul halo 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 heuh payu kitu Bu nu kadua pan tadi teh kasauran saha kasauran Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah lamun jalma teu bisa ngosongkeun rewah maka ulah ngarep-ngarep dipinuhan ku panen engke sasih Ramadan naon ngabersihan teh hiji berarti bersihan hate urang tina perkara-perkara anu matak ngaruksak kana hate urang. Saudara-saudara kaum muslimin rahimakumullah. Ketika kita berbicara soal perilaku manusia, ini tentu erat kaitannya dengan bagaimana kita menjaga hati, Pak. Betul? Ini mungkin Bapak Ibu kaget. Biasanya dengar ceramah saya kalau di radio atau mungkin nonton di TV, Pak. Betul? Sekarang nih bisa jumpa langsung nih. Alhamdulillah. Orang Pak ingin memperbaiki diri bagaimana Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah. Beliau itu menyebut yang pertama yang harus diperbaiki adalah sholatnya, Pak. Apa, Pak? Tentu pokok kemarin kan Rajaban. Rasul pulang Isra Mi'raj
Allah berikan yang disebut dengan sholat. Kalau kita ngomong fikih, Pak, ini kita ngomong fikih, Pak. Kalau kita ngomong fikih, sholat 5 waktu wajib. Nah itu Bapak, kita ngomong soal legal formal. Legal formal kan berarti memang aturan yang mestinya begitu. Secara regulasi, Pak. Ini kenapa nih pada ketawa nih? Halo? Halo? Legal formal kita menyebut sholat 5 waktu adalah kewajiban. Tapi bagi orang yang sudah menjadi ulama, yang sudah menjadi orang yang khusus untuk membersihkan hatinya di hadapan Allah, maka sholat itu bukan lagi menjadi sebuah beban, tapi justru adalah perumpamaannya seperti kita makan. Ini kata ulama, bukan kata saya, Pak. Halo, halo, Pak, Pak, Bu, oi, oi. Sholat menjadi makanan. Kalau diibaratkan begini, Pak Camat, ada seseorang jatuh cinta dengan seorang perempuan. Lalu ketika dia hatinya tertambat dengan perempuan tersebut, itu waktu ketika tidak bersama dengan dia itu lamanya bukan main. Betul? 1 hari bisa berasa 1 minggu, 1 minggu bisa berasa 1 bulan, karena ditekan dengan rasa kangen, rasa rindu terhadap orang yang dicinta. Allah memberikan kesempatan kepada kita. Kita ini kalau pengen jadi orang yang selamat, ya cinta pertama kita Allah, jalannya tentu Rasulullah, dan medianya tentu yang pokok adalah sholat. Maka sholat sangat ditunggu karena berarti pertemuan dengan sang kekasih. Subhanallah. Pernah ku mengungkap tanya, siapakah dirinya? Lelaki yang mengaku kekasihmu itu, aku tak bisa memahami. Aku lelaki tak mungkin menerimamu bila ternyata kau mendua, membuatku terluka. Tinggalkan saja diriku yang tak mungkin menunggu, jangan pernah memilih. Aku bukan pilihan. Bongkar kebiasaan lama, tong ngopi wae hideung hate sia teh nyusu geura. Nyusu, Pak. Osok keneh nyusu, Pak. Osok nyusu keneh. Bagus. Cenah Kang datos da aya caian, keun bae. Heukeun wae atuh Pak sia teh. Ye, pan beda antara ASI jeung susu kaleng. Ari susu kaleng mah pan susuna diinum ku bapana, tawadahna sok pake cocoan anakna. Bener teu? Teu kudu aya susuan, teu kudu aya caian, da geus pake cocoan. Bener teu? Ari ASI mah naon? Ari caina diregot ku budakna, wadahna mah pake cocoan bapana. Teu penting aya caian atawa henteu. Bener teu? Bener teh? Da eta mah geus judulna ge cocok. Heueuh. Leres, Pak? Masih, Pak? Abah. Masih kan esok nenen apa? Haji Didin ka aing molotot tuh cenah loba santri. Alhamdulillah. Halo, Bu. Bu. Naon tadi teh? Jaga sholat nu 5 komo ieu masjid gaya masjid naon namina teh? Hah? At-Taqwa. Tapi da duka ai jalma nu duka tarapa duka henteu. Abdi ge nya pinuh teh masjid pedah katulungan we loba santri di dieu. Teuing ai jamaahna mah ting kamarana, ih hampura panya abdi nyahoannya. Ulah kudu karasa kasinggung, kudu nama era barudak. Hode cenah maneh mah keur di Al-Azhar sok ka ditu aing mah geus pinter salat ge. Aing mah salat teh tereh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da aing mah salatna ti bubudak, cenah kitu. Disangkana salat nu pinter nu gancang.
Halo? Haroyong berkah, harayang. Palai berkah. Palai berkah. Sok sing rame kuno berja. Wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna. Mani eueuh nu aloh aing. Cek aing ge balik. Atau memang di dia mah tara meureun nya. Lamun aing maca Quran sok ngawaler Allah teh. Oh sok. Cing coba atuh. Siapnya? Ja'at pangang varia faipo. Masih jeung Allah atuh. Ja'at pangang varia faipo. Ai maca Quran Allah ai jaat pahang paria pahit meniting cara rawok. Halo Bu naon teh pahit-pahit geus sok dihakan we nya. Siap Bu. Wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jeung dina waktu kami sahur Allah ngajadikeun Baitullah masabatan linnas tempat kumpul pikeun jalma-jalma, tempat tumetepna jalma-jalma. Terus wa amna aya rasa aman. Terus wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Eta Baitullah Ka'bah Masjid Haram oge naon disebutkeun didinya aya maqam Ibrahim nu teras janten tempat salatnya eta Masjidil Haram. Di Mekah nu berjamaah luar biasa, di Madinah nu berjamaah luar biasa. Matak di ditu sabenerna mun hirup di ditu jigana teh maksudna aya abdi kan teu pernah mun ka ditu mau bekal maksudna. Jigana teu mawa bekal ge bisa hirup sabab halal geuning heuh. Nu halal coba pisan mun ditu banyak nggal kieu teh halal haji halal nyokot we hiji diberet dua deui ning jadi tilu hormat teh heuh aing ngarawu mah la ilaha haram cenah kitu situ ulah ngarawu abdi mikir cek aing jamaah pasangrahan ya sok ruwa rabu sok aya wae nu dua rabu teh heuh eta unggal Pak unggal ke tempat dahar mun teh hotel sok dikumpulkeun ning apel jeruk geuning heuh dibawa nepi ka Indonesia cai aing teh heukeun wae lah. Sok aya nu kitu lin aya nu kitu Bu abdi rupa-rupa da abdi mah tukang moal jamaah jadi nyaho Pak matak pesangrahan kitu. Alhamdulillah coba di Mekah lamun urang keluar ti hotel kaburu adzan eta dihitungna telat. Ai di dieu mah pan adzan nepi ka qomat nepi ka beres teh ngomong telat heuh. Bener teh? Kunaon cing bedana? Bedana ai ka ditu mah ngarasa telat lamun keluar ti hotel kaburu adzan teh sabab mayarna oge gede. Bener teh? Nu matak sabenerna mah mun salat di ditu aya nu ngaduan nepi ka ceurik-ceurik sabenerna mah lain ceurik ku dosa lain aing ge nyaho balik teh kudu nyicil da sabab ongkosna meunang nganjuk. Halo Bu we Mekah maresep sawu wa'tadilu wa aqimu sufufakum stawu mun di Mekah sawu wasuddul khalal mun bagian saya sudah tapi Allahu Akbar di ditu Pak dan berjamaah na loba jadi kudu kana speaker. Alhamdulillahi rabbil alamin
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Mun saya sudah sebagian biasanya subuh sok kebagian eta. Eta teh nyaho. Ih hampurannya kan teu nyaho ya. Ngabibita bae ya mah. Halo. Pindah ke Madinah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Di ditu mahal sia. Halo, di mana cenah? Di ditu di Atakwa. Oh, da sugan di dieu wungkul Atakwa teh da loba. Di mana cenah, Bu? Atakwa. Alhamdulillah. Pinuh berjamaah nu matak dawuh Kanjeng Rasul emut-emut. Saur Kanjeng Rasul jadi lamun ti luhur aya panon poe, aya bulan, aya bentang. Benda-benda langit nu nyaangan bumi. Sabenerna ti bumi ge aya tempat nu bercahaya nembus ka langit ngaberkahan sakurulingna. Naon eta? Nu kahiji nyatana masjid anu makmur kuno berjamaah. Abdi yakin pasangrahan majak pacamat pada umumna yakin insya Allah bakal makmur kuno berjamaah mimiti Ramadan 2 poe. Atuh bener ente? Bener ente? Mata kabeh ge sok aya nu curhat, Pak Ustad cenah ari nu adzan teh eta teh sae. Sabab ngageroan batur supaya daek ibadah ka Gusti Allah. Tapi terus pokna teh abdi teh cenah kabita ku pahala adzan. Atuh tinggal adzan. Nyata pugu abdi mah suarana ngarebek, ngerakeun. Cek abdi yeuh lamun sora pas-pasan, sora ngarebek tapi hayang boga pahala adzan, hiji bae hiji. Naon? Adzanna bulan puasa pas maghrib. Insyaallah moal anu ngahina moal. Asal khusus bulan puasa eta ge mun salat maghrib. Moal anu ngahina adzan tong naon di masjid. Di dieu di At-Taqwa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Moal nu ngahina asal maghrib bulan puasa moal kabeh boal ngadanekeun adzan moal alhamdulillah bener. Bener teh? Nu matak nu suarana kira-kira ripuh hayang kabagian pahala adzan khususkeun mun salat maghrib eta ge mun bulan puasa. Insya matak salat bae salat. Pak cenah abdi mah tarawih semangat mimitina wungkul. Pak cenah abdi mah komo tahajud nus qiyamul lail teh hoream. Ye, ku abdi di bejaan. Nu paling gampang ku abdi di bejaan. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun emut-emut ya, emut-emut kusadayana. Man shalla salatal isya'i fil jamaah. Saha jalma nu ngalaksanakeun salat isya berjamaah. Salat isyana berjamaah. Maka faka'annama qoma nisfal lail. Maka eta jalma seolah-olah hudang maksudna salat satengah peuting. Asal salat isyana lohor henteu, asar henteu, maghrib teu berjamaah, isya berjamaah. Qoma waman shalla as-subha jalma salat subuh fi jama'atin bari berjamaah faka'annama shalla
maka eta jalma mun salat isya na berjamaah salat subuh na berjamaah eta jalma seolah-olah salat sakabeh peuting. Keren teh, keren teh. Sanggup moal ya, sanggup moal urang salat sapepeuting, sanggup ente satengah peuting salat sanggup ente. Atuh teu sanggup kitu pokona mah lohor asar magrib henteu berjamaah, isya subuh berjamaah, geus eta seolah-olah salat sapeuting. Lain cek abdi dawuh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab pan lamun di tahajud champion kuat, namun champion mah kuat. Ai tahajud mah henteu. Bener henteu. Hadirin saudara-saudaraku, ini AA terakhir ya Bu ya. Halo Ibu, AA tidak banyak yang ingin disampaikan Pak Camat. Halo. Jadi begini ya, yang kedua, tempat yang bercahaya menembus langit memberkahi sekelilingnya. Apa kata Rasulullah? Yaitu tempat yang di tempat tersebut dibacakan ayat-ayat Al-Quran. Halo? Halo? Kan ini teh soal Ramadan. Ramadan teh Pak yang berjamaah insya Allah semangat banyak. Betul? Yang tadarus baca Quran pun yang tadinya tidak mau tadarus. Benar? Cuman satu Pak, konsisten istiqomahnya yang susah. Benar? Betul tidak? Halo? Makanya Aad cuman ingin bilang, kalau kita beribadah di bulan Ramadan itu kan beda pahalanya dengan bulan-bulan yang lain. Betul Bapak? Halo Bu? Ini paham tidak nih? Yang ketiga, tempat yang bercahaya menembus langit memberkahi sekelilingnya adalah tempat yang di tempat tersebut diurus anak yatim dengan ikhlas, atau orang jompo duafa yang tidak mampu lalu diurus. Intinya apa? Sosial. Itu pun di bulan Ramadan ada ya yang disebut dengan zakat. Betul? Halo Bapak, paham tidak? Kadang-kadang kita Bapak mau berbagi ke orang teh hitung-hitungan. Kita bagi-bagi takjil ke tetangga. Tetangga ini dikasih, satu dilewat. Anaknya nanya, Mama kenapa yang ini mah dilewat? Ulah loba omong, si eta mah jalma koret, jangan dikasih. Halo? Ini ibu jangan bingung atuh AA ngomong Sunda, kan dari Bandung ya Pak ya. Benar? Halo? Jadi kita mah ngasih teh kalau sama orang yang suka ngasih. Kita mau berbuat baik ke orang yang berbuat baik, itu mah biasa atuh Pak. Yang hebat mah adalah ketika kita tetap berbuat baik walaupun kepada orang yang tidak baik ke kita. Betul? Makanya nitip ibu bapak, jangan pikirin perilaku orang ke kita, mau baik atau tidak itu mah urusan dia. Yang penting bagaimana kita bermanfaat untuk orang lain. Setuju? Setuju tidak? Insya lamun cak si Ariel teh mah pokona mah karep urang mah bogoh ka maneh merek bogoh rek henteu terserah. Cak si Ariel nyaho henteu? Si Ariel onah teh onah. Naon teh? Ai si onah aya di dia. Takkan lelah aku menanti, takkan hilang cintaku ini hingga saat kau tak kembali, kan ku kenang di hati saja. Terima kasih kalian luar biasa. Cenah gitu panjang si Aryo mah. Meureun aing mah teu nyaho. Halo Bu. Jadi kumaha cenah batur rek hade atawa goreng ka urang itu mah terserah. Nu penting mah urang bisa berusaha supaya angger hade ka batur. Insya Allah mudah-mudahan sadaya nu hadir sarehat zahiron wa batinan. Amin. Paraos yuswa dina ibadah ka Gusti Allah. Amin.
Mudah-mudahan rumah tangga sadayana talentrem, turunanana soleh solihah, rizkina gampil seueur halal berkah. Mudah-mudahan nu gaduh pamaksadan ku Allah dipaparin ijabah kalawan berkah. Oke, mudah-mudahan di mana ninggalkeun alam dunia urang sadaya ku Allah dipaparin husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir lana wa liwalidina amin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Bawa map bersama aura kasih, mohon maaf dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.